hati ku akal lamun cara wajib ayana eta wajib cek akal teu ka hati ku akal lamun aya eueuh naon sababna sabab akal teu ngartieun aya ciptaanna eueuh nu naon ciptaanna bumi langit jeung sajabana kan ieu ciptaan tapi ari ciptaan mah layak lu anu khaliq teu sepi tina anu nyiptakeun sanu nyiptakeun anak Allah Subhanahu wa taala malan cek akal urang dibalik deui lamun dunya eueuh jelema eueuh langit eueuh tetep cek akal Allah sebab eueuhna langit eueuhna dunya eueuhna jelema aya nu ngeuweuhkeun sanu ngeuweuhkeun anak Gusti kan pabeureut teh dilihat tauhid ka pabeureut teh eta. Jadi Allah teh hiji jenengan anu wajib ayatna. Jadi wajib ayatna Allah cek akal. Ayat deui nya itu nu kadua makna Rahman isyarah makna Rahman dicandak tina lafaz Ar-Rahman isyarah kana ayatna Kangjeng Rasul. Di anna hu man ajallun ni'am alaina walau aduman binafsi. Tak isyarah nu kadua kana ayatna Kangjeng Rasul dicandak tina lafaz Ar-Rahman karana senya tingkah jeung kalakuan man ajallun ni'am alaina Kangjeng Rasul hiji jalmi anu pangagung-agungna dipapari nikmat ku Allah ngungkulan ka urang sadaya. Di aya anu nikmat ageung dipasikeun kana di alam dunya iwal ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasepan pasikeun ka Kangjeng Rasul mah 88. Sedangkan Allah ngadamel kakasepan dengan 100. Nu 88 dipasikeun ka Kangjeng Rasul sehingga teu aya jalmi anu berani kana ningali pamenteuna Kangjeng Rasul. Entong Kangjeng Rasul sahabat ngaran Dahiyah Al-Kalbi anu kantos dipegang ku Kangjeng Rasul. Kasep tepikan nembus ka kasepan Dahiyah karena luar tembok lamun leumpang di ditu kalangan ku tembok ka kasepanna moncorong ka ditu. Eta Dahiyah Al-Kalbi sahabat oh Kangjeng Rasul mah kitu. Di urang sadajan kasep nang-nangan cak-cakan sakieunya. Tetep we kapoekan mah kok. Oh poek mungkin poek. Mau kasep poek. Nah, jadi para bapak sadayana salapan kudu salapan dipasikeun ka Kangjeng Rasul. Nu hiji dibagi dua cenah. Hiji dipasikeun ka Kangjeng satengah dipasikeun ka Kangjeng Nabi Yusuf. Wajib riwayat dalam qawm aina akbarna wa qatona aydiyahuna wa kunna hasalillahi ma'al basara in hada illa malakun dari Yusuf dijieun pelet ke santri. Padahal itu lain pelet tapi lain. Nyaritakeun riwayat kakasepan Kangjeng Nabi Yusuf. Jauh. Melat cikokong gue tanya. Eta satengah dipasikeun ka pikat teh karasa. Geureun apal tapi kaleueun ka teu teh karasa. Goning ku enak jeung pedo ningali kasepna Kangjeng Nabi Yusuf. Ngan satengah. Nu satengah deui. Eta di ewet-ewet. Di mimiti Nabi Adam ti ka engke lain ti kayana. Tepi ka poe kieu. Teu mata pantes lah lain ka sakene ge pantes. Urang geus pantes sakieu mah. Gaba umat pang akhirna jaba sapotong sarare. Geus beakeun kurang belana baru nya nya. Eta para bapak sadayana bentenna urang malah lamun hitung ilmuna pan dina budrani faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamis ghurban minal bahri aw rasfam minad diyami. Faqan nabiyina ungkulan Kangjeng Nabi ka pirang-pirang nabi fi khalqin dina akhlakna sehingga netepan Kangjeng Rasul waktu Isra Mi'raj di Masjidil Aqsa Nabi teu wani maju. Kabeh sadayana ngajulungkeun ka Kangjeng Rasul. Atau sekacil katingali di dinya oge. Khalqin akhlak Kangjeng Rasul. Wa fi khuluqin jeung dina budi pekertina.
jeung dina diciptakeunana benten sareng nabi anu sejen. Walam yudanuhu fi ilmi wala karomi, teu aya nu bisa ngadeukeutan para nabi jeung para rasul kana keagungan ilmu jeung kamuliaan Kangjeng Rasul. Wa kulluhum mir rasulillahi multamis, lamun ibaratkeun ilmu Kangjeng Rasul laut, ilmu para nabi jeung para rasul salian Kangjeng Rasul ibarat sagayung tina eta laut. Hebatnya. Lamun ilmu Kangjeng Rasul hujan ngecek sataun rosfam minadiami, hujan ngecek sataun ilmu para nabi jeung para rasul salian Kangjeng ibaratna satetes tina eta hujan ngecek. Ibu para bapak sadayana Kangjeng Rasul urang tos pada uningan diceraskeun kamuliaan jeung kaagungan. Nah, dengan tak cantelkeun hate cinta mahabbah ka Kangjeng Rasul ku ngalombakeun maca salat salawat. Etan ibadah teu bisa maca-maca sholawat itu. Ini aya riwayat anu banyak. Itu ditanya ti malaikat mungkaronakeun Allahumma sholli ala Muhammad. Itu betara salat itu. Tapi ka disalametkeun ku malaikat mungkar banakir diangkat tina siksa jadi rahmat Allah. Saban ngomong kituna bari cinta jeung mahabbah ka Kangjeng Rasul. Ngan wayahna ulah sok dideuri-deuri ieu. Diurang sok deuri-deuri itu teh shalawatna. Jadi we faedahna gitu banyak. Ar-Rahimi para bapak sayana Ar-Rahimi makna rahimah al-mun'im bidaqaiqin ala ibadihi fil akhirati faqat. Dan Allah anu mapari nikmat ka Allah ka urang sararea di akhirat unggul nikmatna nikmat leutik. Naon nikmat leutik anu dipapasikeun ku Allah ka urang di akhirat nyaeta nikmat kubur. Seperti orang disalamatkan dina pertarosan malaikat mungkar manakir. Insyaallah cenah maot dina jero tolak ilmu moal ditanya. Amin ya, mudah-mudahan urang sing ditabik Allah ya banyak. Amin. Man mata bi talabil ilmi mata syahid. Geus pada apa hadisna? Maot dina tolak ilmu mata maot syahid. Ari maot syahid teh hiji cenah bakal salamet dina pertarosan mungkar manakir. Dua bakal salamet tina nyukang jembatan Shiratal Mustaqim. Nu katilu bakal dihampura tina sakabeh dosana. Leutik gede dosana dihampura. Mangka dilangsungkeun asup kana surgana Gusti. Omong mending angge hadis ieu mah dina kitab Kanjil Madpun diterangkeun. Nya Kangjeng Rasul nyarioskeun man akbar qadamahu fi talabil ilmi harramallahu jasadahu lamun jalmi kakebulan sampeanana komo bari blok mulnya. Itu maksud tujuan rek neangan ilmu. Hiji saur Kanjeng Rasul harramallahu jasadahu alani. Allah ngaharamkeun jasadna eta jalma asup kana nu mata ka pangajian mah saeutik. Hese rek banget teh hese nya. Dibejaan ganjaranan, dibejaan padilana, diharamkeun acek we. Sabu eta gede ganjaranan, mata gede gogok. Nah, kadang-kadang urang geus ngopi nya rokok geus sadia, payung geus sadia. Ngalehek nunutan kerek. Nu kadua cenah saur Kanjeng Rasul walau harramallahu jasadahu alani wa kana qabrahu rawdatan min riyadil jinan. Nu kadua pakuburanna bakal didamel pakuburan patamanan surga. Terus waktu kadilu wa wasa'a qabrahu muddata basor. Bakal dilegakeun pakuburan eta jalma salega paningalina. Paningali sarehat pakuburan sempit ya. Keur mah sempit ketemu make awi. Aduh, make padu. Ya, mau bisa gerak, mau bisa tumpah. Tapi persadean tapi dilekatkeun ku Allah pakuburan salega paningali bikin jalma anu maot dina jero telogana. Terus para bapak sena wa nawwaro ala jironi arba'un. Nu kaopat bakal nyaangan pakuburan eta jalma kana kata tanggana 40 pakuburan. Ka hari 40, ka tukang 40, ka kencar 40, ka kantu 40. 160 pakuburan kacaangan ku eta jalma anu maot dina jero tolak. Wani
agung ngalaksanakeun teladan mugi ka Rasul ngajanjikeun ganjaran anu kacida ageuna. Tah saperti urang meunang lega pakuburan, salam tina pertarosan mungkar wa nakir, teras ayeuna pakuburan didamel patamanan surga, eta termasuk nikmat kubur. Disebutna nikmat leutik. Anu di dunia di akhirat. Upami nikmat leutik di dunia mah saperti kieu. Urang bisa ngomong mah ngan urang capetan. Tah capetan ngomong teh disebutna nikmat leutik. Urang bisa ningali ngan kurang awas, tak awas paningali disebutna nikmat leutik. Gitu. Urang bisa mapah mah ngan rada ingkut saeutik. Teu sampurna na mapah eta disebutna nikmat leutik. Sampurnana leumpang eta disebutna nikmat leutik. Jadi lamun eueuh dina diri urang nikmat leutik mah teu mantap jadi bahaya. Eta nikmat leutik di dunia, lamun nikmat leutik di akhirat eta. Nyaeta nikmat kubur disebut leutik teh lamun dibandingkeun sareng nikmat surga. Margi nikmat surga mah termasuk nikmat anu gede nya banyak. Urang hanca sakit tanya babna ye. Babuma utawi iki bab iku tetep tinggalem mertelaakeun bab. Ya akan teka iya nahi ing dalem juga antamanil muslimin saking ngarep-ngarep wong muslim al mauta ing maut wa du'a lan ing ngadua bihi kalawan maut di musibatin karana musibah tanziru kang tumurun dia musibah til mali ing dalam harta wal jasadi lan ing dalam jasad au bil ahli atawa ing dalam keluarga wal waladi lan anak. Rawa ngariwayat sapa Muslim Imam Muslim an Anas radhiyallahu anhu. Qala nandika Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantap dilapatkeun heula. Qala Rasulullah ing lapat qora Rasulullah. Ini alfiah aya ning bab mah ya qaul ya. Qala usnandika maknane qala usnandika sapa Rasulullah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamayyan ojo ngarep-ngarep temenan la yatamayyan ojo ngarep-ngarep temenan lakna-laknanya sapa ahadukum salah sawiji sira kabeh al mauta iman didororin karena bahaya nazala kang tumurun dia doror bihi itu wa in kana sanajan ono yagma iku labuda ora misti iku mutamanian kang ngarep fal yakul maka berfirman Allahumma ahyini maka natil hayatu khair Allahumma ya Allah ahini muga-muga ngahirupakeun Tuhan ingsun makana ing dalem salagi ono apa al hayatu hidup iku khairan kan bagus dikeun ingsun wa tawakkani lan muga-muga ngamaotakeun Tuhan ingsun makana ing dalem salagi ono apa al wafatu maut iku khairan leuwih bagus ilaya mari ingsun elit kedua ingsun. Babu majaa pinnahi antamanil maut. Sakit we ngabahas istilah mah sekarang alhamdulillah segera dibahas lah. Terus pada apa nya babade asal nama. Babu majaa pinnahi antamanil muslim. Bab ari ieu bab rek nyaritakeun nyegah tina ngarep-ngarep umat Islam al mauta kana maut. Gitu main pae ulah atau ngadua wadu abi ngadua hayang mah mesti abdi ngamaotkeun jarang genenya jelema ngan hayang maot kecuali jelema nu putus